teu acan ngalantunkeun lagu, urang bade diajar heula nami-nami anggota badan tapi dinu bahasa lemesnya. Panon bahasa lemesna soca, irung bahasa lemesna pangambung, ceuli bahasa lemesna cepil, leungeun bahasa lemesna panangan, suku bahasa lemesna sampean. Tah, eta nami-nami anggota badan. Ayeuna urang ngalantunkeun laguna anu judulna Dua Soca Abdi. Aya gerakanna diikutinya. Kieu laguna. Dua soca abdi, pangambung abdi hiji, dua sampean abdi nganggo sapatu anyar, dua cepil abdi nu kenca katuhu, hiji baham abdi henteu lirentuan. Tah kitu laguna. Diapalkeun lagu ieu nya. Sanes waktos ku ibu dites supados sadayana tiasa ngalantunkeun lagu anu judulna Dua Soca Abdi. Wilujeng diajar, hatur nuhun, Gusti Yesus ngaberkahan.